Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, mau ngapain, Caca? Memberi 15 pertanyaan dalam satu video. Oke, Lur. Ini Kesara Kilajihan, Adinda Kesara Kilajihan mau ngasih lagi pertanyaan. Bade mere deui pertanyaan panggilnya urang jawab nya, urang ramean urang jawabnya. Mudah-mudahan abdi tiasa. Ayah ya. Biasa apa Aku harus ingat jawabannya. Oh ya. Oke, terus apa dulu? Silakan. Pertanyaan pertama. Dan pertama, kepalanya merah, jalannya mundur, apa coba? Kepalanya merah, jalannya mundur. Saya tahu, di rumah kita juga udah ada. Apa ya? Kepalanya merah, Jalannya mundur. Jalannya mundur. Kepalanya merah, jalannya mundur. Ada boleh juga kepalanya ejo, jalannya mundur. Kepalanya hijau atau merah, jalannya mundur. Taluk ah. Taluk nggak bisa, atau bisa, Lur. Jawabannya Apa? Obat nyamuk. Kok bisa obat nyamuk? Kan ada yang Jelas warna ya. Hijau, warna merah, jalannya mundur kalau dipakai. Oh, iya. Bisa ada nih. Obat Apa nyamuk bedanya selalu. Bulan sama matahari? Apa? Apa bedanya bulan sama matahari? Naon bentena bulan sareng matahari cenah. Ah, Bedanya. Bedanya. Kalau pami matahari mah bersinar sendiri, kalau bulannya bersinar dari sinar orang, dari sinar matahari. Naon atuh? Taluk gak? Iya, taluk apa? Kalau matahari banyak diskonnya, kalau bulan nggak pernah ke sana. Terus. Wih, Terus. Bahasa Jepangnya orang kecopet. Bahasa Jepangnya orang kecopetan. Bahasa Jepangnya orang kecopetan nggak? Kela ayah hafal ieu mah. Mungkin tidak. Diraba sakuku rata. Lain. Itu ada pertanyaan lah. Heeh. Kuraba sakuku rata. Lain. Naon? Coba taluk taluk. Taluk taluk. Anak teteh. Oh iya. Sakuku diraba taku rasa. Ini deh, ada nih. Ah, sok. Baru empat pertanyaan. Monyet apa yang senang maju mundur? Monyet naon anu resep maju mundur? Nah, Monyet monyet centil, bukan. Monyet gumasep, Lain. Monyet gaul, Lain. Taluk ah. Jawabannya monyet trika baju. Hah? Nyetrika baju maju. Nyetrika baju cenah, Lur. Deui ya deui. Apa bedanya onta sama singkong? Apa bedanya onta sama singkong? Naon bedana onta jeung naon singkong teh, naon bahasa Sundana, Cak? Naon? Sampe. Naon bedana onta jeung sampe cenah? Ari onta mah di Arab. Singkong? Di Urab. Betul. Oh, ada nih. Nah, deui. Nenek apa yang bolong di tengah? Ah, nah, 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 nah. Nenek apa yang bolong di tengah? Nenek apa yang bolong di tengah? Eh, bukan, nenek apa yang bolong? Nenek apa yang bolong? Nenek ompong. Lain. Naon atuh? Oh, tahu? Nggak, Tahu, tahu. nggak tahu, tahu. Nenekku bilang itu donat, sayang. Terus? Kuda apa yang ngos-ngosan? Kuda naon nu ngos-ngosan? Kuda capek, Lain. Kuda lumpat, Lain. Kuda ah, kuda tuluk, taluk taluk ah. Kuda teluk. Jawabannya kuda ki gunung sambil jongkok. Kuda ki gunung sambil jongkok cenah, Lur. Naon deui? Sapi apa yang bisa manjat dinding? Sapi naon nu bisa manjat dinding? Sapi dormen. Baru bener dua orang. Satu orang sudah takut, dua orang lebih takut, tiga orang sudah pingsan. Kejadian apakah itu? Naon nya, Lur, nya? Teuing ah, taluk ah, bingung ah, lieur. Naon? Jembatan mau runtuh. Kok bisa? Iyalah, kan jembatan gede. Terus? Nah, kalau jembatan gede kan banyak mobilnya. Nah, terus? Kalau ada korban jiwa gimana? Mati atuh beureum. Teuing, Lur, teu paham abdi mah. Kenapa nyamuk lebih kurus dari lalat? Kenapa nyamuk lebih kurus dari lalat? Karena nyamuk cuman minum, nggak makan. Bukan. Apa? Taluk. Taluk. Kalau lah, eh bukan, nyamuk lebih sering bergadang sih. Lah, bisa jadi, bisa jadi. Sok deui teh. Lima pertanyaan. Kalau berhasil menjawab pertanyaan paling akhir, ya bisa apa ya? Bisa diberi uang. Ah, bisa jadi juara ya. Gajah terbang dengan apa? Gajah terbang dengan belalai, dengan pesawat terbang, dengan niat. Nggak tahu atuh, taluk. Bentar, ini ada semut di kacamata. Jawabannya dengan susah payah. So kayak deui. Pintu apa yang ditarik 15 orang tidak terbuka? Pintu tertutup. Nggak ada pintunya. Pintu terkunci. Nggak tahu atuh. Halo. Jawabannya pintu yang ada tulisan dorong. Kan ini mah ditarik sama 15 orang teh gak bisa gara-gara gak bisa ngebaca. Hah? Tarik. Dorong. Oh, nyedorong. Tarik. Nenek-nenek jatuh di kali, muncul di mana? Di berita. Di koran. Pertanyaan yang ini, kalau saya bisa ngejawab 15, nomor 15 dapat 10.000. Kakinya 4 bisa terbang, hewan apakah itu? Kakinya 4 bisa terbang. Kuda poni. Apa tuh? Taluk, taluk. Iya, ini dua burung sedang terbang. Dua. Kan kakinya 4. Hah? Kan kakinya 4. Kan dua burung. Ah. Udah. Ini pertanyaan terakhir. Terakhir, pertanyaan terakhir, Lur. Kuda apa yang bikin senang? Kuda naon nu bikin senang? Kuda lumping. Lain. Kuda liar. Lain. Tapa taluk ah, naon? Kuda dapat uang 1 miliar. Gitu cenah, Lur. Udah habis pertanyaannya? Ya habis. Habis lah. Lur pertanyaannya ke neang deui udahnya pertanyaan ke videona dilanjut deui lah. Ieu sampai dia we heula nya. Ieu dina raraga panginten moyan di sore hari nya. Sok hai say hi dulu atuh saran dulu. Dadah. Jangan lupa di subscribe. Terus? Like. Terus? Ingat tuh tinggal. Komen sama di share ya. Baraya nuhun, Lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.